Tibatan pegat durian suka dibeli kupati suka dibeli kupati campaka digardit emang sengit nama angin-angin Kang Haji Opik teu acan kulem sing saha nu emang rasa hirup barengan Kang Opik tiga gara netan aya tiga gara sunten sing saha nu emang rasa hirup barengan alah kami nirang kadang darukuning sama aya angin gede urang nyeuna cucu berdiri tetek kadang pukul tesanjana Jaya Giri jalan apa kalau pecah jeung saerah kisin diri paji sidi wirang lawan kaget munira ningali kang sampun prapta kaget kunirakan ningali ingkang sampun prapta wis kena dihimpin asti ya kersak yang wis kena dihimpin asti kersak yang witi kersak yang witi Ieu Dewi Jemawati kaget ningali anu nyegrek kulem nyaeta Raden Narayana Guniraha ngandika gelis kalanun kadieu kapayun su aduh ujug sumaga kaulanun Rama Dewaji ya teh saha anu kulam deung nyegrek ieu kaulanun cik sidik-sidik beungeutna telek-telek
Ieu raraina anu kulem teh saha coba. Naha akur jeung anu kaimpikeun ku Nyai teh. Naha henteu. Ieu Dewi Jemawati barang ningali raraina anu nuju nyegrek kulem. Yakin telepat yen ieu rupi teh sami sareng anu kaimpen ku ieu Dewi Jemawati. Lamai ngawet bari jeung ngageter kitu kaayaanana ieu Dewi Jemawati. Ratu kawas anu tutunggulan jajantungna. Adah, kawanun Ramat Dewaji. Kumaha? Tobat. Ay. Tobat. Nah, tobat. Kawanun Ramat Dewaji. Kumaha? Aduh, sadaya-daya kaulanun teu sangka teh ieu teh ti mana penakna, kaulanun ti mana penakna. Sidik-sidik jeung anu hayangeun ka Nyai teh Kang Haji Taufik Faturrahman ti Geger Sunten. Kasep mana? Memang ari kasep kasep Opik. Tapi ieu gaduh nyari. Kumasami sareng anu dina impian gelis. Aduh, sadaya-daya kaulanun. Telepat pisan Ramat Dewaji ti mana ye penakna? Entong cekcok nu penting manaha bener ieu. Laras pisan kaulanun. Dugi ka Nyai. Upami wengi teh mah teu daek sare. Upami ti beurang sok kahaleangan Nyai teh kaulanun emut ka ieu kang anu nuju pulang kaulanun. Ayeuna mah kieu sameme ieu lugay tapi nama kaulanun wayahna sadiakeun heula cai panas ci susu ci kopi tapi nama kaulanun jika itu sadiakeun heula sangu nu pulen lain aya hayam kaulanun kantenan parantos disayogikeun kaulanun kantun meunsit nya lauk ala nu dina bak kusero kumaha lele umo eta mah aya nu mao kaulanun peuteui ala kantun anu tutungna hiji ngarengko entong atuh entong sok itu heula Ramat Dewaji saurkeun kinten-kinten karasa nya sok itu aduh sadaya-daya kawarung berdua. Rek dicabut deui ku aing ieu ilmu sirepna sugan we hudang lajeng wae ieu ilmu sirep simegandana dicabut deui ku ieu nyaeta kasepuhan ti pertapan Gada Mendana nyaeta Kapi Jemawan Sinanrat kumamrat madugia malaras Sinanrat kumamrat madugia malaras ya Raden Narayana ngorejat tina pangkulman. Nah di mana ya? Di mana?
aneh tinggi ayat tempat anu sakieueunah mah ieu barang ningali disapengkeunana memang kapijemawan nuju ngumujeng saka dibawa ka dieu kaula wanara atuh da hawa tos ninggal anu kulum ngajeng jehe dina catang kumaha upami aya hileud orai bagong maung beh dituna atuh bilih kahujanan eta mah urusan kaula atuh sumuhun nanging da kumaha atuh da hawa tos entong sok nyen rupa-rupa alasan ka mana jalan kaula rek init ayeuna atuh sakedap urang tuang heula seubeuh kaula nyon bilih palai cai kalapa atuh teu tara kana cai kalapa kaula kaleresan pisan atuh tadi aya anu ngintun lahang bade lahang komo anu kitu teu beuki kaula barang nuju patorong-torong ieu Dewi Jemawati ngalangkung nyangakeun sae pangapunten kaula nun tata simpen dinya nyaita nyangakeun atuh saya aya we kaula nun malum kaayaan dinu kieu nyangakeun reret nah eta marilit kitu aing tapi kate kiceup-kiceup permios kaula nun dikantun deui kaula nun mangga kaku halis dugi ka jinglit-jinglit teh ya dupi anu neme teh tuang putra sumuhun pun anak saha kakasihna eta teh Jemawati oh anu disaurkeun teh rupina leres sanes kaula asa kubarana tah ieu tempat teh dugi ka noh atuh itu patamanan pika endah kitu itu teh kemang naon muceng hiji palih ditukulan eta teh nu nenges eta teh kemang malati teu acan mangkak megar seum mung hiji-hijina rupina teh eta kemang malati teh teu acan kasesep ku Bang Bara nu sanes rupina teu acan malihan Bang Barana ge nuju ngudag-ngudag nu gelo aya ngudag jiruan nya Bang aya dina lagu geuning Bang Bara ngudag mitoha aduh laras itu kemang malati teh acan kasesep ku Bang Bara teu acan ulah dipengparkeun kana kembang kasep pun anak teh Jemawati teh teu acan aya nu boga istuning leres-leres mika palaina ka hidep teh kinten-kintena kumaha tah aduh eta teh tuang putra teu pino ngahaturkeun semasungkeun ka hunyuk panjenengan ditampi dupi kaseneng teh bako naon tong sok itu kasep tong sok itu tuang putra teu sangka kaula nun kumaha kinten-kintena duh sadaya-daya kaula janji yen eta tuang putra teh bade di pileleheungkeun ku kaula kinten-kintena ieu mah kieu kasep upami parantos kitu mah abus kana sisiniran kumaha batu turun kesik naik itu purun ieu daek nya kantun ngarapalan we dina waktu nanging upami dirapalan ayeuna mah kaula teh teu acan nampi margi seueur anu kedah direngsekeun bade bajuang heula kaula terang
yen salira teh bakal ngagempur nyaeta si Kang Sadewa anu jadi raja na mak sagala dibeli jeung sarakah sagala rupa teu syirikna manehna mah nyaeta ngahalalkeun anu haram teh nyaan ngahalalkeun kana sagala rupa cara nyaeta mak sarakah murka jeung sajabana rakus biadab malahan dina waktu ayeuna teh teu kaur aya budak boh lalaki boh awewe teu oleh dipaehane ku para petugasna teh nah naon margina margi cenah manehna teh ngimpi kadatangan kolotna bakal aya nu ngarubuhkeun karajaan teh nyaeta ku budak kemar salasih budak bule budak hideung rupina salira pisan ieu teh anu diincer teh nanging ku aya ngincer salira aya teh seueur anu jadi korban pengkhianatan seueur kajadian Rajapati budak anu teu tua teu dosa dipaehan malahan ku oknum-oknum nama dina waktu ayeuna perintah ti atasana nama nyaeta budak bule budak hideung ngan kulantaran meureunnan para petugasna bareuki duit sanajan teu bule teu hideung oge diduitkeun dicokotan dipaling diculik kudu bisa balik deui eta budak kudu narima duit sakitu ratus ribu wah geus dijual mulikeun kana duit teh hukum teh geus teu aya hukum adil teh di nagara Manura dina waktu ieu si Kang Sadewa beuki ngaruksak lamun kibacarana anu mawi kitu kulan kajadian teu sangka Kang Sadewa awas balitungan ti kaula ngiring ngarojong kaula kana perjuangan hidup mudah-mudahan lancar mudah-mudahan rubuh kerajaan si Kang Sadewa anu salilana jadi pengkhianat anu salilana ngageunset ka masyarakat teu apaleun kana naon rupaha penderitaan rakyat dina waktu ieu teu sangka awas malahan pantuang rama ge jadi korban malihanan hidup kaula teh bade titip ieu kagegelan naon kaula teh gaduh ieu pepernian manawi aya guna sareng mangpaatna kangge hidup naon cobi aya di dieu nyaeta kupun anak sok salah ngagunakeun naon ai bongoh teh ti kolot ieu teh sok dicanak kupun anak ka kamarna tuluy disetel di kamarna teh leuheung lamun nyetel senina seni urang mah budaya-budaya urang ieu mah anu disetel teh budaya deungeun we kaluar negeri wungkul nyetelna teh kitu kula paling beuki pisan mah eta nyetel si Maria Mercedes nya eta cinta yang hilang we Marimar we kitu tah tak kitu geura dina belegug asmara aya teh belengu panginten tah eta cobi naon tah ieu sieun ai disebatna teh gambar lopian tah ieu mangga sae kieu kumaha ngagunakeunana ieu mah gumantung kana kareteg hate upami kareteg mana hidup palai tepang sareng anu tah ieu tiasa dikontek ieu gambar lopian teh bakal ngagebrai anu dicita-cita teh dina ieu gambar lopian kitu ieu cobi ngangga nanging syaratna kitu naon bakal beberet betan bakal sireuman upami mana hidup awon upami mana hidup kena ku cuaca awon pokona mah di mana dina mana hidup aya syirik dengki ngewa ka batur moal aya gambaran kana ieu gambar rupiah oh kitu mangga geura cobi palai ka mana hidup kaula teh koyong
ningal Kangjeng Rama Kangjeng Ibu sareng pun Adi anu aya di Widara Kandang kaula nuhun. Mangga kantun ngontakeun manah we kana eta gambar lupian. Cobi ngagebrai dina gambar lupian Ibu sareng Ramana oge Dewi Mayang Arum anu masih keneh alim. Aduh ama dedeh teh itu nuju aniprek salira dugi ka begang kitu ama kararuca oge Nyai Mayang Arum geuningan Nyai teh resep congkak bari jeung baturna itu sorangan we beklen. Aduh itu kewukna ngagulutuk nya teh lamun deukeut mah jeung akang dibantuan ku akang Nyai dedeh teuing Nyai teu sangka Mayang Arum adi akang hayang geura tepung akang nu gelis nya duh luar biasa ya keagungan pangeran aya di nu kieu. Marukana teh di mana-mana oge keagungan pangeran mah teu leh aya asa urangna we eling. Kumaha upami kaula hoyong nepangan pun lanceuk anu aya di Argasunyo mangga alihkeun deui we gelombangna. Aduh Kakang kakrasana. Aduh kerdag-dag dig-dig we Kang antos kaula sakedap pribadi dongkap ka Argasunyo urang ngagempur si Kang Sadewa dedeh teuing gadagidi keur mah adatna goreng. Mangga hoyong ninga rupana si Kang Sadewa raja. Mangga aduh eta geuning si Kang Sadewa teh dugi ka bedegul kitu pantes anak dedemit teh atuh. Ari eta aya buta awewena sahanya ta eta teh bibina Gurawati kakasina teh ta eta anu sok mawa apruk-aprukan ka kampung neneangan budak kudu dipaehan teh. Ai eta nu jangkung badak eta ta eta pamana ngaranna teh Salotimondra. Oh eta saha-saha nu bisa ngelekeun eta Rotimondra. Salotimondra bakal dibere nagara Manura cenah sabulah kitu pangbibitana. Padahal eta teh mancing maung di jero guha. Diayakeun sae marate supaya loba nu lalajo supaya mawa budak. Padahal di dinya teh diayakeun juru talungtik mun basa kiwari mah intel meureun. Kitu tah tujuanna namanya eta neangan budak bule-budak hideung teh sae marate. Asaan sia Kang Sadewa. Upami kaula gaduh nu kieu kangge strategis perang teh benten. Aduh hebat. Ngatur siasat perang atanapi di mana-mana aya nu rek jahat teh bakal apal leuwih ti heula. Upami kagungan leras eta oge mangga geracanak diperyogikeun mah nyaeta kangge ngabantoskeun perjuangan hidup nyaeta ngagempur jurig anu nyeliwuri setan sumaramah kelong anu newo-newo anu salilana ngagencet ka masyarakat jeung nagara. Ya teh kangge kaula mangga kasanggakeun menak mangga. Aduh nuhun kaula nuhun pisan ditampi kaula nuhun kitu kula kumaha nyimpenna ieu simpen we nyaeta diantelkeun kana dada salira engke ge bakal teu aya upami bade ngagunakeun kantun namprakeun dua panangan aya ku kitu. Tersangka nuhun kasepuhan nuhun sawangsuna kasih ngarojong pisan kaula kana perjuangan tapi nodama kaula nuhun atuh bilih engke ka Puseur Dayeuh da ka Manura Harja panyumputan kangge di Puseur Dayeuh mah aya Kang Haji Taufik Faturrahman geura di Geger Sunten kadinya we saya
bilih kajono teu kadu tuangeun ka Pak Haji Sidik katanya bilih kawastu kancana kanya ka Pak Haji Nun Pak Haji Anun sae mangga Kang Jangrama kaula Nun naon nyai nguningakeun itu sangu parantos sayogi kaula Nun hayam parantos digoreng tu geuningan hidup nguningakeun cenah geuning itu sangu parantos sayogi hayam parantos lumpat deui parantos digoreng mangga atuh naon itu sen parantos disaugikeun ku pun anak gara aya supan daun sampeu bilih kitu tah da entong sok kitu sok gara sarangan kitu sok da ari ama mah kait rek kalebak heula bade ngalareskeun heula cai bilih kapaling ku batur ieu teh hulu wotanana da parantos saat ieu teh mangga we tuangnya atuh kada saena mah sareng ai ama mah da parantos ieu nuju boga maksud ongko nya mangga nuju nyanen kemis teh naon nya puasa dina poe Rebo ieu eta mah reboahan eta tapi nada mah kaula nun tuang heula parantos sayogi sae ya buka bersama tapi hoyong sarang da kaula nun da kaula parantos ieu parantos wareg kaula nun parantos arareungap ada akang oge parantos eungap meuni kitu bari nyiwi teh jadi palai di sarangan dah hoyong di sarangan akang mah teu acan kawancar oge amit-amit make jeung kawancar oge sagala amit-amit naon kaula nun itu tuangan parantos sayogi mangga atuh sareng bae mangga kaula nun parantos sayogi teu kagamarkeun dua insan anu nuju saling pentang asmara kiceupna kiceup deudeuh gelenyuna gelenyu kayungyun eukeur mah geulis kawanti-wanti enah kabina-bina lucu taya nunuruban alus laur hade tangtung geulis bawa ngajadi sok komo deui Raden Narayana hideung santen mancung kumis nyeprit sasat bebelahan terong ieu dua insan teu kagamarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa ieu dua insan anu nuju saling cinta sarengsena sosonoan ti ieu pertapan Raden Narayana pileuleyan bade neraskeun perjuangan nyaeta ngagempur musuh anu ngawasan nagara nyaeta Kang Sadewa bade nepangan ka Argasunyo nyaeta karakana Raden Kakrasana anu nuju masantren di Argasunyo kacipayam kacianjur kacicokan kacipati kepacam putagimu